gesrek, aya motor dang pan eleh. Kunaon cik hayang meunang di eta awewe, kumaha cik carana? Kumaha? Ah, gampang atuh. Yala itu. Asli ieu kunaon ngalamun wae. Ya Allah nya. Oh, tadi urang ngobrol teh ngalamun we di pikiran teh. Pikiran naon aya maneh? Pikiran eueuh. Waduh. Mana tadi urang ngobrol teh maneh teh mikiran eta ciga teh nya. Rilis Imbit pikiran imbit gitu. Cik naon atuh Kang Lele ieu. Laguna kanyeri Kaperi tah eta geuning karena kabohongan. Cinta. Berarti mah teh ku cintanya. Pasti. Pasti. Budak ngora ayeuna mah Bang, pada Bang, ku bucin. zaman ayeuna mah geuning teko pagesrek. Aya motor dang pan eleh. Kunaon cik hayang meunang di eta awewe, kumaha cik carana? Kumaha? Ah, gampang atuh. Tanyakeun ka dieu teh ka si Ajang. Lamun hayang pesek, lamun hayang pesek ka urang mau cai hiburan kamari. Sugan urang teh Tah, eta. tiaran mah gitu. Itu mah adanya. Mohon. Ringkang nu geulis geus tembong, nu geulis nyangsangna hate. Lengkahna teuing ka mana, duh kawas nu bingung. Nah, ayeuna Kang Ajay keur bingung. Tah, anak teh Ajay Urang teh keur upahan ku bingung. urang. Tah eta laguna. Cik anu teraskeun. Balebat ti belah wetan. Kang Ajay teh keur nguyung jan. Lain hayam wae nu nguyung. Lain, aja jelema ge nguyung gitu kan. Lamun dina hayam mah peluk sih eta. Nya. Kolok. Hare-hare kitu. Sigana mah putus cinta itu. Ditolak cinta teh geuning, ditolak cinta kumaha geuning jawab. Nyeredet atuh teh. Mana aya deui laguna Cik. Perih, perih, karasa perih, sanggeus nyaho cintana saukur akon-akon. Oh, Kang Bule. bohong berarti cinta awalna teh. Bohong berarti eta teh. Bohong.